Naon? Abdi kikian teh sebenarnya mah hayang kawin, Bapak. Yoh. Naon? Hayang kawin, Bapak. Aduh aya anak. Amuing aya anak ya. Nah, atuh lain ti kamari mula si lain hayang kawin bagja dewek ngedengena jang. Numur alam. Nuhun numur alam anak aing. Aya anak. Ma tereh minantuan urang mah. Kakang Semar tereh jadi.